Babul awamil ad-dakhilah alal mubtada wal khabar. Amil labdi ayati luarna, amil nawasehnu kasohorna, nyalin hukum mubtada jeung khobar, tingkah nama beda singkatalar, mubtada ku kana diropakeun, khobar nama eta dinasabkeun, tingkah ku inna mah sabalikna, kudona nasabkeun duanana. Kana amsa asbaha adha dhalla bata soro laisa mazala manfakka ma fatia ma bariha madama jeung lapat anu katasrif. Inna anna litaukid ka anna litashbih lakinna lil istidrak la eta litamanni la ala litarji wa tawaku donna hasiba khala za'ama keur mana nyangkana ro'a alima wajada keur makna ngayakin kena ittakhoda ja'ala keur makna ngajadikeuna sami'a pikeun maknana hasil nisbat pangrunguna.